Itu sih dia. Mau ikut dong? Iya tadi saya. Assalamualaikum, Ilyas. Mau baturan. Mangga Kak Jero. Maaf ya, gimana sampai dia? Asal wae. Bentar di oke jadi ngarepetkeun dia. Mana mah hebat ya, puisi anu kemana dijieun, tapi tadi pajang di mading, loba oge anu maracana. Bisa wae mana aja. Orangnya masih belajar. Kayak orang mau naon-naonan dibanding kayak sastrawan lainnya. Manya ieu teh. Terus diasah, ya harga mana pasti bisa nyaingan sastrawan wawancara lainna. Urang yakin. Oh, urang teh yang nempo karya-karya manin nu lainna tuh ya, kajeun. Nah, ulang hang nempo. Sekalian orang oge rek belajar ka mana ya, nilai pelajaran sastra urang-urang bisa naraek. Ulang oge hayang atuh diajakeun nyen puisi Sunda, mun kaya ujian sastra teh, teu ese-ese amat. Mangga sok bae. Urang candak teh lah nya. Sok atuh. Ya. Tah, ieu karya urang anu disimpan nu can dipublikasikeun. Terus lamun jeung inung maneh kumaha? Ari jeung inung urang mah kajieun wae, malah teh dikembangkeun. Adenge-denge mana oge juga nulis novel nih, Yas. Nepikeun aya nu geus diterbitkeun novelna. Nah, ieu novel nu urang geus diterbitkeun juga di Sedo. Oh. Mana hebat mana teh, Gias. Mana emang hebat ya. Selain jago di sastra, bisa oge nulis novel. Ulang hayangnya udah ya, asal mula mana nulis novel teh kumaha sih? Jas bisa meureun maneh ngajarkeun urang nulis. Ulang heula atuh nanyana. Bisa wae, engke we nya isukan. Ayeuna mah geus sore, maraneh teh can barali, can ganti baju. Bener nya isukan, biar nyaho ulang. Nya isukan ke di bere nyaho. Nya atuh aya kitu mah orang balik heula nya. Pas gurit. Nih geus diteangan ibu ya teh. Assalamualaikum. Nuhun ya pas nyempatkeun waktuna ya. Nuhun ya. Tenang. Ya. Tenang. Nuhun ya, Yas. Assalamualaikum Mama Gias. Dadah Gias. Assalamualaikum. Dipayun ya Gias. Dadah.